Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun, nami abdi Zikrila Zulfa Musyafa ti kelas 11 5, bade macakeun sajak anu judulna nyaeta Sajak Lingkungan. Alam endah anugerah Gusti, leuweung lebet sumber kahirupan, walungan jernih ngamalir asih. Hayu urang ngajaga eta pikeun generasi. Sampah-sampah ngaburial ngotoran cai, hawa kotor ngaruksak bayah. Tatangkalan ditegor urug, hayu urang jaga jagat raya. Hayu babarengan melak tangkal, ngurangan runtah, hemat energi. Jaga sato, cinta alam, supaya bumi tetep lestari. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.